Make 'em whistle like a miss. Assalamualaikum Ibu, punten, sareng saha namina? Waalaikumsalam. Sareng Ibu Sri Neng. Abdi Stella Bu. Punten Bu, bade ngaganggu waktosna sakedap. Mohon mangga tadi aya naon Neng? Iya Bu, abdi bade tumaros perkawis kabersihan lingkungan urang sadaya. Mohon. Bu, kunaon sababna lingkungan urang sadaya teh kedah bersih? Kan upami lingkungan bersih mah Neng. Ka urang lagi janten sehat. Terus tinggal oge nyaman, teu aya panyakit gitu Neng. Kumaha carana nya Bu supados lingkungan urang sadaya teh tetep bersih? Nya di antarana eta Neng, kedah buang sampah teu keneh sembarangan. Terus biasana kan Sabtu Minggu tah sok aya kerja bakti di RT RW, ngabersihan solokan. Terus eta ngubur barang-barang bekasnya abdi tong dianggo kanggo sarang nyamuk. Terus bebersih sampah anu tina pohon-pohon kedah disapu, dikumpulkeun di tempat sampah, teu keneh buang sampah sembarangan. Mohon. Upami lingkungan urang sadaya teh henteu bersih, kumaha tah Bu? Nya kan tenan seueur panyakit Neng. Pasti tanu ngaranna reuit mah nya pasti seueur. Terus kecoa beurit lah pasti seueur. Kan eta teh penyakit kanggo urang. Komo ayeuna mah aya penyakit DBT nya anu bahaya. Eta teh teu kenging kotor, teu kenging aya sampah, teu kenging aya barang-barang bekas anu teu ditimbun dina taneuh. Bu, gaduh saran teu kumaha supados lingkungan urang sadaya teh tiasa bersih? Nya hayu urang sadayana gotong royong ngajaga kesehatan, ngabersihan saluran-saluran cai, sampah dibuang kan tempatna, terus ngubur barang-barang bekas, terus biasakan hidup sehat, makan 4 sehat 5 sempurna, olahraga tong hilap ka eta kanggo ngajaga kelangsungan hidup urang sadaya. Tur nuhun Ibu parantos ngawagel waktosna. Abdi bade permios heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Neng.